Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Ila rutin Nabi Mustafa sayyidina Muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jiwajihi wa duriyatihi wa ali baitul kiram lawal fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila ruhi jami'i wa ni minal anbiya'i wal mursalin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i al-amilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin. Wa ala imatil mujtahidin wa ugrim fidin wa ila ahli sufiatil muhaqikin wa isanin ila yamidin wa ila jami'ul ta'ala min masyarik ladi ila magharibiha bariha wa usisun ila sultani alias sabla kerajani kodra sasiru wa sallam sallam al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jamil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyarikal adi ila maghribiya bariya wa bariha wa ususan abaina wa umatina wa jadina wa jadatina wa li amaina wa amatina wa li ahlalina wa latina wa li abnaina wa banatina wa li masyaina wa li fuqaina wa li asyatidina wa istadati wa istadatina wa ususan ila ma'alihu ala kitab sayah. Oh sesan ilaruhi wa farallahu dunubahum wa atayahum wa nafa'na bila misinillahum al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali asli maqasidina wali salamatina wali qoli hajatina wali subuti imanina wali sihati wa syifai mardona wali sholai abnaina wa banatina. Bibarakatim ilguan al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha
illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjo ya Rabbana ya Rahim ya Rabbana para ibu, para bapak sadayana, anu kasimbring di bawah hormat, salajengna mangga urang saserangan wi syukur Allah Subhanahu wa taala oge nyanggakeun selawat sinareng salam ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengna atuh panginten ka kulawargina, ka para sahabatna, ka tut ka sareng umat anu turut-turut kana ajaran mantenna anu mudah-mudahan kalebet urang sadayana. Para ibu, para bapak sadayana sakumaha biasa sateuan urang lajeng kana deresan mangga urang saserangan deui. Kau ngailaskeun mana ngajikeun doa menuju ka Allah Taala, kusarangan ngadoa ka Allah Taala. Urang sadayana nu tantos nage ngadohan pirang-pirang pamaksadan mugi ka Allah Taala sadayana eta pamaksadan dipasihan kamudahan gagangna nyampi sare atehna. Sinar mudah-mudahan yang ngadudugikeun kana dipamaksa beriasina dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kau ngawargi urang sadayana nu nuju teu daramang sadayana wabih khusus nu aya di lembur tamina ali pangawasan anu teu damang sehingga teu tiasa hadir dina ieu waktos urang doakeun ku urang sadayana mugi aranjeunna sadayana hayangna didamang deui ku Allah Subhanahu wa taala. Kaum ibu-ibu muslimat anu nuju ka kandungan ka hiji pinten Ibu Yuli Pajajang, Ibu Ika Fai, Ibu Anis, Ibu Yunita, Ibu Yanti, Ibu Siti Aisyah Padadan, Ibu Sofa, Ibu Mira, Ibu Kori, minten kamapun Adi, Depipit. Oke, anu sanes-sanesna mugi ka Allah Subhanahu wa taala sadayana anu nuju kakandungan mugi ka Allah taala dijaga dirasa dina salamin jeung ngandungna sinareng mudah-mudahan dina waktu babarna si musuh basa selamat anu babarna ge selamat anu dibabarkeunana. Kanggo putra-putri urang sadayana anu nuju tobat imi kalebet urang sadayana mugi ka Allah Subhanahu wa taala sadayana nuju tobat imi di fasian ilmu anu seueur luas bermanfaat oge ilmu anu teh teu bakal ngaraih ka banyak dunia sinarang akhiratna. Kanggo urang sadayana anu ngagaduhan kewajiban apakah kulawargi atau napi ngabiayaan urang nuju tobat imi mugi ka Allah Subhanahu wa taala sadayana dina raga kasabitian lan kepaya kehidupan dimudahkeun dilancarkeun tur mudah-mudahan dipasihan rezeki anu seueur luas teu barokah oge halalang thayyibah sinarang tiasa tasakurna kana rupana dipasihkeun ku Allah ka urang sadayana ku tiasa nasarukeun jalan bika ridho kumantenna. Nu terakhir awah karun urang sadayana anu pantes dipangantunkeun khususna anu pantes ngawakumkeun ieu tanah masjid oge guru-guru orang sadayana sepuluh orang sadaya kurang warga orang lebih tiba dengan tuankan mugia sini ditampi oleh Islamna dia pun dosa-dosana oke ditempatkan dina tempat anu penuh rahmat kepada Allah Ta'ala sinareng dicampadakan dina alam pakuburan anak oke teka kantun anu hoyong dipasihan katurunan mugia saingalna dipasihan di katurunan Allah Ta'ala katurunan soleh atau nafi anu soleh Allah hadinnya bibliotik Al-Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 20-nya atau tapi halaman 18-nya. Wa amma hukmuha anapon sarang anapon ari hukumna itu niat bahwa maka eta ari hukumna itu niat alwujubu eta wajib goliban kalawan galib-galibna atanapi pada umumna. Jadi pada umumna hukum niate nyaeta wajib. Wa min ghairil ghalibi sareng nyakit oge tinu umum. Kotun dabu nya terkadang disunatkeun itu niat fi guslil mayiti dina ngibakan mayit. Jadi sesuai sarang dina hadis innamal likulli imriin manawa ya. Innamal a'malu binniat wa innamal likulli imriin manawa. Bahwa hukum niate nyaeta wajib itu. Sabab jadina hiji amal teh kumaha niatna itu. Mung aya niat terkadang anu dinaonkeun disunatkeun sapertos niat ngibakan mayit. Berarti pami urang bade ngibakan mayit sawae tah teu aya niat ge janten naon sah wae janten wae eta ngibakan gitu. Itunya kartosna teu dosa lah. Pami eta jami nalika bade ngibakan mayit hek teu niat heula. Gitu. Tapi da insyaallah pami jami bade ngibakan mayit berarti tos aya naon? Tos aya niat. Dalam mun aya niat moal ujug-ujugnya bak kayak gitu nya. Gitu. Andina nalika hilap nage nuju ngibakan mayit mah teu naon. Teu naon teu dosa. Ta eta di hukum niat pada umumna sadayana hukumna wajib margi sakumaha dina hadis innamal amalu binniat. Nah, mung nu aya hukumna sunat teh nyaeta nalika ngibakan mayit. Kumaha tata carana niat wa kaifiyatuha sareng ari tata carana niat tahtalifu eta benten-benten bihilafil manwiyi ku bentenna anu diniatan kasolati sapertos tata cara niat salat wasaumi sareng tata cara niat saum. Wah kada nya kitu nu sanesna ge. Benten kan cik ari niat salat carana kumaha? Nalika takbiratul ihram. Nalika aya saum. Nalika wengina tina dinten saha eta saum. Kumaha wudu? Nalika. Nah, kan aya benten. Jadi kumaha anu di niatana? Nah, henteu teh sami sadayana kitu. Kan lam amun saum pas nalika naon pas adzan subuh kan niatna bisa-bisa teu sah saumna kitu kan. Tapi kedah kumaha sate acan terbit fajarna niat sauma kitu. Taeta janten tata carana niat mah kumaha anu diniatanana. Anu ke panginten da ngan pada dasarna niat naon sakuma patokan niat bahwa niatnya naon kosdu sein muktaronan bifilihi dan eta wel inti nama bahwa niat teh ngamaksud hiji perkara bari dibarengan ku migau midamalna gitu jeng prakna ngan rada nu benten teh nyata dinasa saum gitu teu pas nalika Allahu Akbar Allahu Akbar niat henteu tapi ti awalna keneh gitu tos diniatan bahkan ti magrib keneh ge nya magribna eta dinten orang rek saum urang naon
kedah tiasa kedah tos tiasa niat tapi dina niatna naon anu wa puasa wajib ai sunat mah bios kan nalika orang enjing-enjing ditingali teu aya naon teu aya tuangeun mamun ah geuning ibu mamah nah, nyai atawa napi na mana sangu teu karesan teu acan masak atawa napi teu kabujeung ah yeus atuh bade naon bade saum tuh kan biasanya niat tuh eta mah kan niatna benten deui tempatna teh tiasa maksudna tiasa naon tiasa dipasprakna sa dintenna eta janten tata cara niat mah tergantung kumaha anu diniatanana. Wasartuha sareng ari syaratna niat hiji islamun nawi. Syaratna niat mah islamun nawi hiji kedah islamna anu niat. Lamun jalmina sanes islam mah lah rek teh teuing rek niat teu niat ge da teu naon da teu diperhitungkeun padamelan padamelanana kitu nya. Da sok aya geuning nu non muslim ge niat teh mah enggak teu naon niat. Niat mah mau narek damar yana tada urang mah hubungan sareng urang mah niat narek ibadah kan urang mah nya ibadah mah kanggo urang selaku jalmi muslim mah supados dietang ibadah urang kadaya ni niat nah kitu geuningan nu mubah ge tiasa janten naon tiasa janten sae kitu pami niatna sae kitu nya hartosna kieu anu padamelan dunia tiasa janten padamelan akhirat kitu nya padamelan akhirat tiasa janten padamelan dunia tergantung niat nah urang ayeuna ngaos tapi niatna dunia ah janten dunia we pahala dunia hungkul ai pahala dunia teh maksudna mah buruh dunia we hungkul ai buruh dunia nya anu kitu we pujian artos naon we kitu itu amalan dunia tapi niatna akhirat mulia tuang kan tuang teh pada amalan dunia ngan ku urang diniatan kangun bakal ibadah tiasa janten tuang teh neda teh janten naon janten amal akhirat gitu teh. Janten syarat neka hiji niat teh kedah islamna anu nganiat jadi islam jadi nunon muslimah muasah niatna harus ada muasah teh ah teu direken sing niat teh niatnya wa tamyizuhu kadua tamyizna anu niat tamyizna jami anu niat tamyiz teh naon bu hideung tiasa ngabentenkeun mana anu hak mana anu batal kitu. Wa ilmuhu sareng terangna ka bil itu sinawi bil manwi kanu diniatanana terangna jami anu niat kanu diniatanana eceu bade naon non bade salat niat atuh eceu ni mah enggak bade niat terang teu salatna taulah kitu nya janten pami niat wudu kedah terang wudunya wuduna balis niat salat kedah terang salatna gitu janten anu kudu diniatan ku urang teh kade kedah terang gitu kumaha carana kana aneh lain aneh asa nya lamun teh masa teu kahartos jami niat ngelakukeun hiji perkara bari teu terang perkara anu bade dilakukeunana naonnya beda naonnya contoh naon anu teu terang ibu aya anu teu terang teu aya hiji padamelan anu teu terang aya teu seueur naon atuh bade naon sok dina ibadah lah aya dina padamelan biasa mah seueurnya urang mah seueur pisan kan komo urang naran urang lembur mah seueur istilah-istilah anu naon anu ararane kan aya dina ibadah mah pabalatanya dina ibadah mah insyaallah urang sadayana naon terang kan padamelanana terangnya aya dina ibadah mah salat nyiar ilmu naon di
zakat, saum, sedekah, rok naon deui da? Tahajud, witir, mun salatna teh nya. Asgarufi ibadah mah insyaallah orang terang tata carana. Ibu haji terang tuh. Teu acan nya. Acan lah ulah henteu bisi. Teacannya da. Insyaallah engke aya Bapak Haji aya, engke aya Bapak Haji terangkeun haji teh kumaha kitu. Tangke diuningakeun tata cara haji teh kitu niatna iraha. Jadi katilu kedah terang ka si jalmi nu niat teh kana anu diniatanana. Teras wa adamu ityanihi bima yunafiha biayas tashibaha fil qalbi hukman wa la takuna mu'allaqatan fa in qala insyaallah ta'ala fa in qasada at-ta'liqa au utlika lam tasih awit tabarruku shohhat wal maksudu biha tamyizul ibadah anil adat. Nomor salajengna ka friji kaopatna bahwa wa adamu ityanihi henteu ngalakukeun perkara anu bakal ngaruksak tuh. Wa adamu ityanihi sareng henteu ngalakukeun hiji perkara. Atana fi wa ila wa adamu ityanihi sareng henteu nyumpingkeunana itu si jalmi niat bima kana perkara yunafi anu bakal ngaleungitkeun itu maha kana niat hartosna si jalmi henteu nganiatan dina manahna kana perkara anu batak ngarusak niatna ku cara kumaha bi ayas tashibaha ku yen ngahijikeun atawa napi ngamarengkeun ngalakukeun kitu lah bahasa fil ha kana itu niat fil qalbi dina manahna hukman secara hukum. Kumaha misalna atawa napi wa alai takuna sareng teu kabuktosan mu'alak itu niatna teh mu'alaqatan eta digantungkeun nya ditalekeun itu niatna teh. Contoh atuh misalna kumaha contoh ya. Pain koala lamun teh manyar si jalami teh kieu. Insaa lamun teh mangersakeun saala Gusti Allah Taala mahur Gusti Allah. Atanapi fain qasada lamun teh mangamaksud si jamaah teh ataliko kana nalekeun autlika atanapi ngamutlakeun lam tasi maka henteu sah cieulah bahasa urang mah. Mun teh mah ceuk aya jami teh nyebat kieu. Pami teh mah Gusti Allah ngersakeun maka abdi mah bakal niat ngahilangkeun kana hadas kitu. Jadi teu naon henteu pasti teu panceuk urang teh kana mulai contoh kana wudu nya kana sedengkeun kan ari urang niatna ngaleungitkeun kana hadas teh merupakeun hukumnya merupakeun hukum mun urang arek wudu ieu teh wudu jang naon ieu teh niat ngaleungitkeun hadas ieu mah ngadon kieu abi mah pamit teh Gusti Allah ngarasakeun ka abi kana naon kana ngahilangkeun hadas abi mah bade niat tah ulah kitu. Terus kalau orang wudhu itu kena sing yakin bahwa orang niat wudhu itu niat ngelengitkan karena ada ulah duika istilah naon kumaha Gusti atau napi ingin tema Gusti ngeresakan. Jadi seakan-akan itu naon itu pasti nganiatana nah. Sing sanaos punten sing sanaos dah yang cenapan anu dilakukan ku orang mah sekumaha kersana Gusti Allah leres ayin anu dilakukan ku orang mah kersana Gusti Allah tapi nalika orang nganiatan mah sing usahakan sing yakin karena rupa anu dikurang di dilakukeun ana ulah nu geus aya bahasa kit mah pami teh mah Gusti ngarasakeun ka abdi kana ngahilangkeun hadas nu aya di abdi abdi mah bari di niat tah ulah kitu kaya gitu toh yang sing yakin gitu atawa nabi contoh ya amun teh mah abdi ngahajakeun talek atawa nabi
nya ngamutlakeun ana maka eta niat teh naon henteu sah kitu dikaitkeun kitu tah tok sedaksing naon nya contoh kieu abi mah naon niat bade wudu lamun teh mah aya naon tadi talekeun kana hiji perkara naon da kitu kitu kana naonnya contohna nalekeun teh ngaitkeun kana lain gitu. Karena orang niat teh ngalingitkeun hade yang ngalingitkeun hade sia kitu. Lari dikaitkeun karena anu kanu sanes kitu. Maka teu sah eta mah. Tapi kumaha niatna tabaruk? Awi tabaruk kenapa ari tabaruk mah sohat maka sah eta mah kitu nya. Niatna sah urang ayeuna ngalakukeun hiji hal diniatan saja tabarukan ngalap barokah tina naon anu diukur urang dilakukeun eta mah tiasa kitu sohat maka sah niatna. Wal maksudu sareng ari anu dimaksud sebetulna awal maksudu sareng ari tujuan biha itu niat naon atuh tujuan niat teh tamyizul ibadati anil adati tah tujuan niat teh maksud niat teh nyaeta kanggo ngabentenkeun antawis ibadah tina kabiasaan antawis adat. Jadi gitu, tujuan atau napi maksad orang kedah niat teh, eta teh kango ngabentenkeun antawis ibadah sinarang adat istiadat atau napi kabiasaan. Bu ari calik kabiasaan eta calik. Ngan eta calik bisa janten ibadah, lamun niatna orang itika. Bu calik di masjid lah, calik di masjid. Taina singkuring calik di masjid hayang teu diniatan itikaf maka janten teu mubah calikna ge da kabiasaan kan calik mah nya di mana wae ge biasa cek di masjid di sakola di naon di bumi di madrasah di jalan kan biasa eta mah adat calik mah ngan eta janten tiasa janten ibadah calik di hiji tempat contoh masjid kitu di masjid maksudna di mana diniatan itikaf tuh di dege katam hiji julusi saparatos ngabenten kena calik lil itikapi piken itikap anjulusihi tibatan calik itu jalmi li istirahati piken istirahat ya, orang teh capek tos perjalanan menakan masjid coba teh ka masjid geledag we orang teh bobo atau napi calik geledag we bobo cik eta janten ibadah moal da teu diniatan itikaf tapi lamun urang pas calik lebet ka masjid niat abdi itikaf di masjid niat takorup karena Allah nawa itu itikafa di hadal masjid takoruban ilallah tahu kan niat abdi itikaf di masjid niat takoruban geus Allah kan. Aya jadi niat calik, padahal calikna sami. Aya dua jami lebet ka masjid. Nu hiji niat itikaf, nu hiji niat istirahat. Ta nu kenging pahala mah nu niat itikaf, aya nu istirahat mah kenging naon? Kenging istirahatna hungkul kitu. Aotami jurot batiha kat atanapi kanggo ngabentenkeun seperti tingkatan martabatnya. Tami awat tami jurat batia tanapi ngabentenkeun martabatna itu niat. Katami jigo sila wajibi sapertos ngabentenkeun adus wajib min goslil almandubi tibatan adus anu disunat sunat kentu supaya taeta martabat yang kedudukannya rotabati awatami juratabati robtai aran rotbatiha atanapi pi ngabinten ken tingkatanana itu niat kan benten lin antawis wajib sareng sunat benten tingkatanana luhur kene mana luhur kene anu wajib niat adi hanapna ta
pamitea mah urang niatna naon wajib, maka eta nilaina ibadah teh bakal langkung ageung tibatan niatna nu disunat sunatkeun kitu. Ya. Kalau jadi supaya benten da eta andawis mana anu wajib mana anu sunat. Waqad nadoma sareng nyata parantosna nganadomkeun tilkal ahkami kana itu pirang-pirang hukum as-sab'ata an tilkal ahkama kana itu pirang-pirang hukum as-sab'ata anu tujuh sahabaduhum sebagian ulama sahanya sebagian ulama teh kila anu nyarioskeun bahwa itu baduhum teh huwa Ibnu Hajar. Jadi aya anu ngadomkeun tentang niat ieu anu tujuh. Hiji aya anu nyebatkeun teh cenah eta sebagian ulama teh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Aya deui nu ngadomkeun deui teh nya eta saha nah At-Tatai Imam At-Tatai min bahri roja tina bahar roja fi qaulihi dina nadomanana di carasanana baik itu saha Ibnu Hajar tanafi At-Tatai kumaha lagamna teh sab usaro tun kumahanya sab usaro itin atat fi niyatin takfiliman hawalaha bila wasanin hakikatun hukmun mahalun wazaman kaifiyatun sartun wa maksudun hasanun tah kitunya hasan gitu sabun ayat 7 sabun saro itu ayat 7 syarat atat anu sumping piniatin dina niat takfi anu cukup itu niat liman pikeun jalmi hawa anu niatan hawa anu cukup lah pikeun itu jalmi bila wasanin tanpa ayana naon ngan tunduh hakikat hiji hakikat hukmun kedua hukum mahalun katilu tempat zamanun kaopat zaman kaifiatun kalima kaifiah syaratun kagenap syarat wa maksudun sarang katujuh naon maksud atanapi tujuh tujuan tato sadaya tadi diuningakeunnya nu tujuh teh tingawitan hiji hakikat niat mana nu dina lapat dari teh hakikat niat nu luhur teh tos diuningakeun hakikat niat teras nemeh kadua hukumna atos hukum niat katilu mahalun iraha tempatna di mana tempatna niat atos diuningakeun teras jaman waktuna iraha niat teh teras kaifiah tata sarana niat kumaha syaratna atos winareng tujuanna nemeh tos diuningakeun niat kata makalu saroit bisorfi lidaruroh kereta macek dina naona cek dina ilmu nahuna lapar saroit dikuma diyeken di tanwinken kan kedah nama sabu saroito atat piniatin kedah nama kia asnaon tapi dina nadom kuma macana sabun saroitin atat tadi tak ditanwinan gitu sab unsaro itin atat fi niyatin da supaya gitu tintinan gitu takfi liman hawalaha bila wasanin tuh wasanin gitu hakikatun hukmun mahalun wajaman kaifiyatun sartun wa maksudun hasan tuh jadi supaya ngareunah naon karena nadom da kana mah saro ito eta teh ger mun sorif ngan dina ieu dibaca saro itin disatasripkeun ngan dadarat nadom ya wa qaulu wasanin bi fathataini kalawan dua fathah wasanin manahu nu asun nyata nunu nutut nunutan wa huwa tatmimun lil baiti nyata calik di netepkeun di bumi wa kada qaulu hasan tahasal pada hasan
wa fi isyaratun ila annahu yahsunu ayaqsudal ikhlas fil ibadah. Nah, kedah niat naon kedah ikhlas dina ibadah. Jadi yang di naon urang ieu atuh naon ari hakikatna niat teh manana niat teh qasdu sa'in muqtaronan bifi'lihi gitu nya. Kumaha hukumna? Tadi hukumna wajib sardina saeureuh pinangan aya anu sunat di kadang sunat nya tadina ngamandikeun mayit. Terus di mana tempatna niat teh? Dina mah mana ayanya? Kamari kan ayanya wa mahal duha alkol alkol bu gitunya. Terus naon di zaman waktuna ira waktuha pam sesuai sareng naonna nu diniatanana mun dina wudu nalika urang ngumbah awal juz dina wajah urang. Terus kaifiahna kumaha kaifiahna? Ah tergantung anu dinia diniatanana kumaha syaratna tadi aya oh aya opat hiji kada Islam anu nganiata nu niatna dua kada tamyiz katilu kada terang anu kalamuna anu diniatanana ka kalima ka opat kada yakin karena yakin lah kanu dini diniatanana ulah aya istilah naon nyana hukumnya dicantelkeun kanu lain anu urang teu yakin lah gitu ta eta. Salit deui tanbihun ari ieu eta hiji peringatan pitartibi dina bahasa tartib. Kola nyarios musonib ya Imam Nawawi wa tartibu ari tartib teh alayukod dima eta yen temayunkeun. Oh si jalmi oh, tapi teh eta nanya atau berarti kedah di yakin kedah di nonkan istilah nama iya nata ayah alipan tuh oh ayah palingan atau disimpulin teh ayahan ya teh alayukodima karena yang temayunkan si jami uduan karena hiji anggota naon wae nya wudu mun dina wudu mah nya dina wudu ala udwin karena anggota anu sanis bidomil aini kalawan doma ain ud ta'u asharu eta langkung naon mashur min kasriha tibatan ngasorakeun ana ain aya emang nyebatkeun jalmi teh id idwun atawa napi naon idwan ala idwin da aya anu nyebatkeun ala yakuna udwan ala udwin aya anu nyebat bahasana ala yukodima idwan ala id idwin kan langkung nulakung mashur mah nyaeta udwan ala ud udwin bidomil ain kalawan doma ain tuh bahwa ari itu udwan teh anggota maksudnya anggota kulu idomin eta tiap-tiap non bahasa orang mah tulangnya idomin tiap tulang wafirin anu utuh minal jasadi tina jasad atau napi awak kurang. Ae tegasna hakikatut tartibi ari hakikatna tartib atau napi pengertian tartib teh wan ukulli syai'in eta nempatkeun tiap-tiap perkara pi martabatihi dina martabatna itu perkara nya dina martabat maksud dina tempatna itu perkara gitu. Jadi ulangi deui disebut tartib teh wa kulli sayyin pi martabati hihi nempatkeun hiji setiap perkara pi martabatihi dina martabatna itu perkara tapi dina tingkatanana itu perkara misal lamun jami teama wudunya maka lamun kahiji teh kedah ngabnaon ngumah rarai kadua ngumah panangan ta
Jadi martabatna ngumah panangan kadua nya kedah dikaduakeun. Simpen dinu kadua. Ulah kieu urang terang bahwa yen martabatna napi kedudukanana tingkatanana susunanana eta ngumah panangan teh kadua tapi ieu dikahijikeun berarti eta teh teu naon tetartib eta teh kitu. Kala nyario saha Al Husna Imam Husna. Imam Hisni. Al Hisni aya anu nyebat Husni, aya Imam Hisni. Kala nyario saha Al Hisni Imam Hisni. Wa fardiyatuhu sareng ari kawajibanana itu tartib. Naon atuh cenah tartib teh make kedah dipardukeun. Ieu teh cok dina pak dina naon dina wudunya kawajiban tartib dina wudu mustafadatun eta teh diambil faedah tanda didasarkan mina ayati tina ayat Al-Qur'an surah naon teh ya ieu ida kumtum ila sholah faksilu wujuhakum waidiakum ilal marofi gitunya wamsahu birusikum wai diakum tak gitulinnya oh entah jadi sesuai sareng urutan eta tertib teh gitu dina Al-Qur'an kan sapertos kitu ida kuna lamun teh di mana nyarios kami alwawa kana wau nu aya dina eta dina naon dina ayat eta li tartibi eta teh pikeun tartib wa artinya ayatnya huruf paul dinya ayat eh genep tuh huruf atau paul teh dina ayat teh berarti dina tartib terus kana deh wa illa pamaka pamitea mah henteu paman maka sajalma fa'alahu anu midamana itu jalma hu kana itu mana oh saya kalau bisa lepat aja punten wa ila pamitea ma punten wa ila pamitea ma sanestina itu ayat Al-Qur'an nah lepat atuh pamin filihi wa qali sallallahu alaihi wasallam gitu tuh para ibu. Wa ila pamitea mah henteu dumasar kana ayat Al-Qur'an nu ayatna anu tadi teh Al-Maidah ayat 1 ayat 6 ida kuntum ila shalah faksil wujuh eta kan Al-Maidah 6 ta atuh berarti numutkeun kana hadis Kanjeng Rasul wa ila pamin filihi maka eta tina kumaha nu dipidamel ku saha ku Kanjeng Rasul wa qali sareng kumaha nu diucapkeun ku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kitu. Mun ceuk Kanjeng Rasul teh kedah tinggali Kanjeng Rasul ngalaksanakeunana sapertos kitu. Oh, da Kanjeng Rasul kitu ngalaksanakeun urutanana tartib deh kitu. Tah eta. Lamun nyarasna Kanjeng Rasul yen kedah salat teh kedah kieu kieu boleh ayana sok aya dina ayat-ayat naon dina hadis tentang salat kan mikat disebatkeun. Faida kabaro fakabar gitu kan ya. Terus faida qara'a fa qara'a faida ruku'a fa raka'a fa raka'a faida direk terus sanad teh faida sajada fa sajada ta berarti rangkaian eta teh berarti nandakeun bahwa urutan salat teh sapertos kitu da ka Kanjeng Rasul nyebatna sapertos kitu ta eta jeung pamite berdasarkan mun teh mah kieu aya maksud kieu ah dina Al-Qur'an berarti aya ieu teh ngan aya dina hadis nya mah ngacanak naon nu aya dina hadis da kitu kitu nya. Tanya salam. Kola kadinya kolanya. Kola salam. Kolanya Rios. Bada antawad doa murataban hadal wuhada wudu layuk layak balullahu as-salata ilabihi gitu. Bawain mundiama wudu teras sesuai tertibanana anu sapertos kieu tuh. Kadinya mana idlam oh eta kadinya idlam
yun kal magi teu ditukil anhu tina itu Kanjeng Rasul alaihi satu wasalam annahu sajna Kanjeng Rasul salam tawadoa yen wudu Kanjeng Rasul ila murataban angin kalawan tartib hacana kieu da teu kantos aya berita tu idlam yun kal anhu margi teu aya teu katukil anhu ti anjeuna alaihi satu wasalam ga tetep kamantena rahmat sinareng salam annahu kana yen sanyana anjeun oh naon anhu yen sanyana anjeuna tawadoa wudu mantena illa murataban anging anjeuna matar tartib hacana kieu lamun berdasarna da ieu mah sakumaha anu dilakukeun ku Kanjeng Rasul abi mah ngalakukeunana ge nah mending gitu da abi mah can kantos nguping bahwa Kanjeng Rasul ngalakukeun hiji wudu ngalaksanakeun wudu tangtos Kanjeng Rasul pas bakal naon tartib gitu. Mun teh mah terang bahwa dari urusan urutan tartib teh dina Al-Qur'an kedaki-daki ngan Rasul ngalaksanakeun sapatos kitu. Da can aya nguping bahwa Rasul mah wuduna teh kieu-kieu teu tartib tah. Teu acan nguping, can aya hadis sanes nu teu tartibna Kanjeng Rasul da sadayana ge Kanjeng Rasul mah naon? Tartib gitu. Gitu. Nah deh. Li'annahu alaihi salatu wassalam lagi sanyana Kanjeng Rasul salam kola nyaris Kanjeng Rasul salam bada'an tawadu'a murataban hada wudu la hada wudun layak balullahu salata illa bihi tu magi Kanjeng Rasul kantos nyariyo sabada anjeuna wudu kalawan tartib saperti suduna kieu layak balu mana pisah Gusti Allah Ta'ala as-salata kana salat illa bihi angin ku ieu wudu aya bimisli sapatos suduna kieu kitu. Sabab Kanjeng Rasul kantos nyaris kitu Kanjeng Rasul teh pernah nyaris Kanjeng Rasul kieu. Kumaha Kanjeng Rasul teh cenah. Kola nyaris Kanjeng Rasul badu sabadana eta bahwa antawa doa wudu anu sabada ampunten bada antawa doa murattaba sabada wuduna Kanjeng Rasul secara tertib bahwa hada wuduun teh layak balullahu as-salata ila bihi bahwa ieu wudu teh jeung kieu basa urang baun digambarkeun mah Kanjeng Rasul teh wudu kalawan tartib Kanjeng Rasul teh teras Kanjeng Rasul nyarios ka sahanya ka sahabatna teh ye para sahabat tahnya ieu naon teh ieu wudu teh kuring dilaksanakeun kalawan naon tartib maka ieu wudu teh janten syarat jami moal ditarima salatna kecuali ku ieu wudu teh ku sapertos wudu kieu jadi kumaha Kanjeng Rasul teh naon nyontoan wuduna teh kieu ngawitan naon ngawitan sagala rupi dicontohkeun Kanjeng Rasul teh nya ti awal dugi ka akhir mun warsabate naon ningali kitu ningali oh kitu Kanjeng Rasul teh ti ngawitan rangkean wudu teh kieu tah Kanjeng Rasul ditungtungan moal ditampi salatna hiji jami kecuali sapertos wudu ku wudu semu sapertos ki kieu berarti lamun teu kitu teh kumaha dosa kami ieu kami dina adas sini panusi doana berkumur teh ketika berkumur atawa napi ieu mah panangan kitu ka Allahumma majadisyukur alhamdulillah kieu kan sarasna mah ibu terang teh doana dina wudu nu masing-masing dina wudu kana aya doa-doana aya nya lamun ku kumur na doana teh tapami eta mah doa sateu acan urang ngalakukeun naon wae perkara nya di atas wudu jadi eta mah kedah sateu acan wuduna Allahumma inni a'udzubika min hamajati syaiton wa a'udzubika min ayah durunnya Gusti abi nyuhunkeun perlindungan ka Gusti tina lamun ini aduh kami tina non tina gangguan setan sareng abdi nyelindung tina hadirna setan ka abdi jadi eta mah satanya wudu kana kitu margi supados wudu urang naon man mantap tah ari go doaku kumur mah naon Allahumma kini ya Allah moga masihan leut abdi Allahumma kini min haudikan Nabi salam ya Allah moga Gusti pasihan leut abdi tina talagana Gusti tetina talagana
Nabi Gusti, gitu kan, Nabi Muhammad Sallam. Terus nujungin sirik kumah teh. Oh Allahumma arihni, Allahumma arihni rohihatan min rohihati jan jannahnya. Gusti muga ngambekeun ka abdi kana ambeuna surga. Eta nalika naon? Ngangsreg sae. Tah dina ieu. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhun wa yauma taswadu wujuhun. Teras naon di? Panangan nu katuhuh lah. Allahumma atini kitabi biyamini wahasibni hisabai yasiro. Pas ngumah panangan anu kiwa. Allahumma latutini kitabi bisimali walamin waroi dohri. Terus ngomong deh. Iya. Allahumma harim sari wabasari alan niron. Ya, terus kecepil. Allahumma asmani munadian ya munadia jan jan gitunya maaf wa mana nya maaf abrornya sarang janu sarae terus sampean nu pakatuhu Allahumma sabbit qodami ala siratikal mustaqim nu kiwa Allahumma ini audubika antajila kodami ma'a akdamil kapirin atau napi adamil munafikin akdamil kapirin. Gusti abdi nyalindung tina terplesetna sampean abdi sarta jami-jami anu kapir gitu. Tayata doa nanti baru beres doa wu akhir wu sabada wudu naon nukamari tea asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhiri waj'alni min ibadikas sholihin. Tah kitu eta mah rangkean doa doana kitu mah enggak sok. Dah tilu kali, kan tilu kalinya. So kalau kamu jeng, dan untuk kamu jeng menutup apa? Menutup kajian menutup apa? Menutup apa mah? Ayo bulak balik kayaknya gitu. Kali lain kalah yakin dina nawana, dina abdasna, tapi kalah dina ngulang-ngulang doa gitu. Coklat, taeta. Kapungur atasnya tanya, kusaha. Gitu. Tak gitulah. Doa nama tak ainu asok mengisi Allah nawan bakal hafal ngan ainu singkuring mulai singkuring hilap deh mungkin karena nawan langki diangge gitu. Gitu. Beres tak para ibu para bapak sadayana iya dina masalah niat gitu niat. Duga kitunya Kanjeng Rasul kuwajib-wajinan ku non marginat tartib dilebetkeun kana parduwudu margi da kasur Kanjeng Rasul tah iwudu teh nu dilakukeun ku kuring tingawitan kieu-kieu teh pokona mah moal ditampi salatna hiji jami kecuali kudu ieu aya wudu ieu teh wudu sapertos kieu mata lamun aya wuduna sanes sapertos anu diajarkeun ayeuna ku urang nu tartib sapertos tadi teh ya naon heula tingawitan. Ibu tak ibu nu pertanyaan teh kieu. Ibu nalika keur ku kumur sok aya niatan ieu sunat wudu teu? Aya. Aya teu? Aya. Kade nya, pan kamari teh diuningakeun nya. Pami dina ieu dina sunat-sunat wudu, pami urang nuju kumur-kumur bade wudu teh niatan bahwa ieu teh sunatan wudu, pas sunatan wudu. Aya gosok gigi 70 derajat. Nya apa neta mah dina kautama naon? Kautaman si siwak sate acan. Kan aya hadisna nya. Aya keteranganna bahwa naon? Naon urang sate acan suate disunatkeun ngeurah siwak, siwak heula. Kitu kan nya. Ta pahalana sae. Naon pahalana?
ageung kitu kitu. Ngan dibandingkeun jami anu salat siwak sareng teu ngaya siwak bentena kitu sabaraha sababaraha darah hartosna lah. Hartosna langkung sae salatna jami anu naon heula siwak heula dibandingkeun sareng sami anu salatna henteu siwak heula kitu. Intina mah lah soal derajatna Gusti Allah na langkung kuningna. Kartos para ibu brosana segitu painten deresan urang sadayana ieu perkawis dina masalah wudu atos beres dugi ka niatna wudu dugi ka cinarang tartib tartibna. Hapunten anu kasuhun tina sanajan kakirangan sinarang kalapatan ieu sumpina tina kabodohan singguring anu resna ti Gusti Allah Subhanahu wa taala mangga eta mah naon urang sasorangan urang manfaatkeun atanapi amalkeun. Oke, salajengna urang mudah-mudahan nya sadayana ieu anu daos kurang teh janten ibadah ka urang sadayana. Adana Allah wa yakum ajmain. Wallahu muwaffiq ila aqmatoriq. Wallahu a'lam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.